Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bil jamaah wa nahana anil mufarraqah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradi. Anu kusim kuring dipihormat sinarang sadayana, mugia dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, pengurus DKM Masjid Al-Ikhwan, ibu-ibu, bapak-bapak, Majlis Taklim Al-Ikhwan Picung Kampung Leuseeng, sinarang sadayana, masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuseeng, mugia sadayana teras tumeras aya dina kasehatan, teras tumeras aya dina ridho magbiroh ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu masjid, nyaeta urang sejak itikaf ngadeukeutkeun diri takorub terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikapa pihadal masjid madum tupihi takruban ilallah sunnatalillahi ta'ala. Mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu maha gopur, anu mana alhamdulillah mantena parantos maparin nikmat ka abdi sadayana, baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat kajag-jagan. Mugia abdi sadayana sing tiasa mensyukuri nikmat anu parantos dipaparinkeun Allah subhanahu wa ta'ala ka abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam, mugia tetep salamina eta rahmat sinareng salam digolontorkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinareng teu hilap eta salawat sinareng salam digolontorkeun oge ka sadayana keluargana, ka sadayana para sahabatna, ka sadayana para tabi'in tabi'atna, termasuk abdi sadayana salaku umatna. Mugia abdi sadayana engke di yaumil kiamah kenging syafaatul uzma ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinarang diangken umat mantena, ummati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mangga urang sami-sami urang ngadoaheula ka Allah subhanahu wa ta'ala, mugia ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu, barokahna aosan shalawatna, mugia sadayana panten diantawisna kanggo sadayana ibu-ibu, bapak-bapak, simkuring samudayana na dina
sadidintena nuju milarian, maisahna milarian kasabena, mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, baik anu di kampungna, anu di kotana, atanapi terutami anu teu acan gaduh pada melanana, mugia sadayana panten sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala keng rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sinareng kanggo ngabiayaan sadayana pala putra putri abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana murang kali abdi sadayana, termasuk abdi sadayana nuju talabul ilmina, baik di pendidikan formalna atanapi non formalna, anu di TPA TPKina, di PAUDna, anu di RA na, anu di MI na, SD na, anu di SMP, madrasah sanawiyah na, madrasah aliyah SMA SMK na, anu di perguruan tinggi na, anu di pondok pesantren na, majlis taklim na, termasuk anu di DKM na, madrasah diniyah na, mugia sadayana banten anu nuju talabul ilmi na, sing dicerdaskeun, sing dipinterkeun, terutama ilmu na sing manfaat dunia akhirat, janten ilmu yuntafa'u bihi, mugia panjenengan sing janten murangkali anu sholih sholihah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana anu nuju dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, anu nuju tedaramang, boh eta mah tedamang lahir atanapi tedamang batin, anu di karampungna, anu di kotana atanapi anu di rumah sakitna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing didaramangkeun deui, sing disehatkeun deui, mugia ku eta tedamangna dipaparin kasobaran, dipaparin katawakalan, sinareng mugia ku eta tedamangna sing janten kiparat mupus kana dosa marantena sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bila aya salah sawios wargi-wargi urang sadayana an di kampung leuwih seueng, wabil khusus kanggo Bapak Amin, teras CDD Kang Enan, CADE banten, termasuk Madewi banten atanapi Kang Enang ti palih panyalahan, kum kasadayana banten Ibu Atik ti palih tonggoh, anu nuju tedaramang dina waktos ayana sing disarehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk wabah COVID-19 ieu sing di teu aya keun deui, dihilangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala, mugia sing digentosan ku kamakmuran, ku kasejahteraan, mudah-mudahan negara Indonesia sing janten negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana ibu-ibu muslimat atanapi patayatna anu parantos rumah tanggina anu nuju kakandungan, urang doakeun ku urang sadayana mugia marantena sing disehatkeun anu ngandungna, anu dikandungna, sing dilancarkeun dina waktos babaranana, diantawisna anu tertera di dieu atanapi anu henteu terterana, ka ibu-ibu, kanggo Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Dedeyati, Ibu Ella, Ibu Yuni, termasuk panten istrina De Ilham panten Neng Saskia panten, atanapi ka ibu-ibu atanapi anu tos rumah tanggi teu acan gaduh putrana panten, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing digaduhkeun panten nya, mudah-mudahan panten dipaparin kasobaran ku Allah Subhanahu wa taala sadayana.
Terasa anu salah jengna panginten urang doakeun kanggo sagarupi pamaksa dan abdi sadayana, baik pamaksa dan secara dunyawiyahna atanapi secara akhiratna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing dilalancarkeun digampilkeun sing maslahat dunia akhirat termasuk kanggo pamaksadan secara keagamaan nyaeta kanggo pembangunan di Masjid Al Ikhwan ieu sami nuju nikeureuh ngeureuyeuh sasir sabeunyeureun atanapi kanggo di DKM Masjid Jami Nurul Iman Kampung Leuwi Seueng kum kasadayana penten sagarupi pamaksadan pamaksan abdi sadayana anu aya dina manah SIM kuring dina manah para ibu samudayana Allah uninga kana dipimaksad ku abdi sadayana mugia sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kasadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barzakhna kasadayana para anbiya ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam, Siti Hawa sinareng duriah-duriahna anu ariman dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna sareng kasadaya para tabiin tabiatna, kasadayana para masyayikh, ka ibu Rama abdi sadayana atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo ieu sarana ieu masjid panten kum kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana di alam barzakhna teras tumeras aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala sing dicaang padangkeun di alam barzakhna upami dipaparin azab mudah-mudahan sing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia panten sadayana panten aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa ila arwahihim mangga kantun di sebatan sadayana. Dengan dotongan kayajian para kayi ustaz Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma az'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taz'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dallin ila hadratin nabil mustofa bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sallallahu al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasuhada'i wassalihin wa jami'il malaikatil muqarrabin
Sya'ulahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allahu ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Mubaminya Syekh Kiai Haji Abar Kiai Haji Muhammad Kiai Haji Muhammad Kiai Haji Papuat Muhsin nama akhir apa ini wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa azdadina wa masyayi masyahina wa ila arwahihim muasis Goparududun bahum wa khotoyahum wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Muhtarul Hadis As-Said Ahmad Al-Hasimi wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalawat bil qulub tilumulihan. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha sari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Ya Allah, mugi anu parantos diijabkeun doa abdi sadayana mugi aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga para bapak, para ibu hadirin samudayana, alhamdulillah sadayana daramang. Alhamdulillah. Mangga kantun qala Allah taala kulu amalin eta Ibnu Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala parantos ngadawuh saha Allahu taala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha ngadawuhna teh dina hadis kudsi na teh kullu amalin ibni adama ari sadayana amal keturunan Nabi Adam alaihi salam kullu amalin
ni adama ari sadayana padamelan atanapi amal keturunan Nabi Adam alaihi salam, tegesna urang sadayana nya, urang sadayana ieu keturunan Nabi Adam alaihi salam. Kumaha cenah? Lahu eta tetep pikeun itu keturunan Nabi Adam alaihi salam, tegesna urang sadayana. Illa sauma, angin ibadah saum, angin ibadah saum. Kumaha cenah ari ibadah saum mah? Fa innahu, maka sanyana ibadah saum, kadinya rujukna li etate pikeun kami saur Allah Subhanahu wa taala. Wa ana sareng ari kami anu agung, berarti teh saur saha? Gusti Allah. Kumaha cenah? Aji eta anu ngabales kami saur Allah Subhanahu wa taala. Bihi kana eta naon? Ibadah saum. Wasaumu sarang ari ibadah saum, junnatun eta teh benteng, junnatun eta teh benteng, atanapi tutup-tutup, atanapi sebagai perisai ya. Wa ida kana sarang di mana-mana buktos, wa ida kana sarang di mana-mana aya naon anu aya teh, saumu saumi ahadikum yaumu ya, yaumu saumi ahadikum dintenan saumna salah sahiji di antara araranjen, tekenging naon bu kade pak, pala yarpus, maka ulah naon, ulah gawe dosa nya, wala yarpus teh kok mau ngelaksanakan jima tiberang mah dina bulan puasa, matak aya dina ibadah hasigi di banda hajinya, wala pusuko wala yarpusnya dina Al-Qur'an ya. Tekeng gawe pasek, tekeng yarpus gawe dosa dina ibadah haji. Wala yah wala yashob sarang ulah yashob teh sarang ulah ya ulah jima eta ahad deh ya. Ahad paida saba, pain saba maka lamun naon, lamun aya nu nyarekan lahu ka ieu saha, ka ieu Ibnu Adam saha anu nyarekan teh ahadun salah sa'u saurang jalmi, amek-amekan nuju ke bulan puasa, au kotala atawa naon rek ngabunuh, rek maehan ieu ahad dina bulan puasa kakah garelut, hu kaitu saha ahad nya, kaitu Ibnu Adam teh sok ucapkeun pal yakul, maka kudu ngucapkeun anjeun pal yakul, maka kudu ngucapkeun anjeun sanes yakul nya, yakul mah minuman, ini sayaktosna abdi nya, cek urang teh cek ibu teh, ini sayaktosna abdi imruun eta teh hiji jalmi anu keur naon sifatna eta imruun teh
so imun anu keur puasa. Atawi sok aya dina hadis misalnya semah ini so imun ngannya. Ini saektosna kami so imun eta nuju keur saum, jukeur puasa gitu. Terus waladinya waladi sarang demi dat waladi nafsu Muhammadin sarang demi dat ari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biadihi kalawan naon kalawan kakawasan Kanjeng Nabi gitu nya itu ladi la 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 khulufu eta yakin la khulufu pamisoimi gitu nya dihijikeun diidopatkeun la khulufu pamisoimi yakin ari bau cangkemna jalmi anu nuju puasa tah komo siang mah jam 12 tapi jam 1 nya ku ibu hah gitu atsiabu eta teh leuwih naon seungit leuwih ngadalingding indallahi mungguh Allah subhanahu wa ta'ala min rihil miski tibatan sengitna minyak kasturi kok mau minyak kasturi nu ti Arab mah gitunya walis soimi sarang eta tetep bikin jalmi anu ngalaksanakan ibadah saum ibadah puasa teh ya. Cik aya sabaraha kabungahan ibu cenah bapak parhatani ari dua kabungahan ari dua kabagjaan yaf rohu huma yaf rohu anu bunga huma yaf rohu anu bunga itu sah ahadya ibnu adamnya huma kalawan iya parha tani tea kalawan dua kabungahan mana kahiji ida aptoro di mana mana buka itu ibnu adam atanapi lisoimi bikin jami anu saum tea pariha maka naon bunga eta sahate si jami tea nya si soim teh bi fitrihi kalawan naon kalawan bukana itu ibadah puasa wa ida lakia sareng kadua di mana-mana papendak ieu soim atanapi ieu ibnu adam pendak teh sareng saha robbahu ka pangeranana itu soim anu jami anu saum teh nya mangga tapi ibnu adam mangga paroha nya pariha maka naon maka bagja nya maka bagja itu saha soim bisaumihi kalawan naon saumna itu so soim rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha al bukhari imam bukhari wa muslim sareng imam muslim an abi hurairata katampi ti saha ti abu hurairah tah dina ieu hadis mah netelakeun tentang kautamaan naon ibadah saum bu kautamaan ibadah saum sekedap deui nya urang sadayana teh ayeuna tos sasih naon upami dina sasih hijriah
Ayat teh Jumadil awal, terus Jumadil awal teh Jumadil akhir, terus Rajab, terus Sya'ban, Ramadan. Tuh, kantun sabara bulan deui? Opat bulan deui aya. Opat bulan deui nya langkung nya. Tah eta. Insyaallah upami telepat mah bulan Ramadan teh kaping hiji Ramadan, Bu. Leres kaping hiji? Leres kaping hiji. Insyaallah upami dina kalender NU mah upami telepat kaping 2 April nya eta malam Sabtu. Insyaallah nya. Mugia sing kayusuaan ku urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Matak tekaraos nya. Yuswa teh teras naon nyerelek nya. Yuswa urang teh sa menit, sa detik, sa jam, sa mingon, sa dinten, sa sasi, sa taun teras yuswa urang teh naon dipunut ngirangannya ku Allah Subhanahu wa taala teh. Ayeuna ge gina secara naon, secara masehina urang ayeuna tanggal 25 Desember. Kantun genep dinten deui nya. Penten kaping 1 Januari 2022 nya teu karaos yuswa teh teras nyerelek nya dari pribadi urang sadayana teh. Yuswa urang teh dinaon? Teras dicanakan. Kajag-jagan sareng sagarupina nya tah eta. Tah kautaman dina sasi saum di dieu Gusti Allah Subhanahu wa taala dina hadis qudsina qala Allah taala, Allah Subhanahu wa taala parantos naon ngadauh ya dina hadis qudsina gitu. Mana cenah kulu amalin ibni Adam ari sakabeh ari sadayana amalna ibnu Adam gitu nya, termasuk urang sadayana ieu keturunan Nabi Adam alaihi salam. Da nabi anu pertama ku Allah dilungsurkeun ka alam dunia teh nu diciptakeun teh nyaeta Nabi Adam alaihi salam secara dedeganana gitu. Tapi ari pang pertama kali nama anu diciptakeun ku Allah teh nyaeta nur cahayana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya dina kitab Daqaiqul Akhbar didinya dijelaskeun penciptaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langit bumi didinya aya. Matak dina hadis qudsina Allah Subhanahu wa taala ngadawuh laulaka laulaka lama kholaqtu aflak. Janten lamun tea mah kami henteu nyiptakeun anjeun Muhammad cenah saur Allah. Kaula teh saur Allah anu agung moal nyiptakeun Nabi Adam alaihissalam, moal nyiptakeun langit, moal nyiptakeun bumi. Wah, sareng isina sareng sagarupina moal, Bu. Tah matak kubarokahna Allah mika sayang, Allah mika naon, mika cinta ka Kanjeng Rasul. Matak lapad Allah teras disendengkeun sareng lapad Muhammad nya. Ah eta tegasna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta nya. Tah kumaha cenah? Ari tiap-tiap sakabehna amalna Ibnu Adam tegasna urang sadayana lahu eta teh tetep pikeun itu keturunan Nabi Adam. Ila saum kecuali ibadah saum. Kan urang amal teh seueur nya. Urang anang ngalewatan amal teh seueur. Ayeuna ibu hoyong atapi sim kuring para bapak hoyong ka surga kitu nya. Hoyong mencapai kana mardotillah gitu, kana naon? Hoyong dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Seueur jalana seueur. Seueur urang amal teh aya nu ngalangkungan ibadah salatna, aya anu ngalangkungan ibadah zakatna, at ibadah sodakohna, wiridanana, atanapi sunatna, atanapi munggah hajina, termasuk rukun islamna, termasuk ku ngalangkungan ibadah saumna sareng sagarupina, baik ibadah secara hablu minallah atanapi hablu minan minannas.
Tapi anu dikecualikeun Bu ibadah-ibadah teh Pak illa sauma kecuali ibadah saum. Ayeuna contoh ibadah salat mah ayeuna contoh bapak simkuring ibu salat. Aya urang prak-prakanana salat ayeuna contoh di masjid, ibu di bumi. Aya gerakanana eta salat nya rukukna, sujudna, sareng tumanina, salamna. Eta salat aya wujudna. Tapi engke benten upami lamun urang di naon dibandingkeun sareng ibadah saum. Sok ana lamun ibadah saum mah nya katingali henteu. Henteu ibadah saum mah matak eta mah Allah sareng urang anu apaleun teh kitu. Ngan urang bisa secara pahkum bidawahir urang mah kitu. Oh, pasti itu teh nuju ka saum gitu. Ieu teh nuju ka saum gitu. Sabab ieu nuju ka ngalaksanakeun dina ibadah bulan Ramadan gitu nya. Tah eta. Matak ibadah saum mah Bu, eta mah matak ka dieuna fa innahu maka saektosna ibadah saum li eta pikeun saha? Pikeun kami saur Allah teh gitu. Dalam artian punten bilih saum teh sanes berarti kanggo Allah Subhanahu wa taala sanes. Da Allah mah eta mah dat anu naon qiyamu binafsihi. Allah mah teu meryogikeun urang teu. Allah mah teu meryogikeun makhluk. Tapi maslahat madarat akan kembali deui ka saha? Ka urang gitu. Urang anu ngalaksanakeun ibadah saum diperintahkeun ku Allah. Ku Allah bakal diganjar. Lamun urang teu ngalaksanakeun saum ibadah anu wajib teh ku Allah bakal disiksa meureunna. Tak dina ibadah saum dina surah Al-Baqarah ayat 180 ku Allah digero engke urang sakedap deui 4 bulan langkungan deui benten nyata ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun nya tuh ku Allah digero urang ya ayyuhalladzina amanu wahe jalmi-jalmi anu ariman berarti eta harap nida teh harap panggero cek Gusti Allah teh hey jalmi-jalmi anu ariman cenah kitu cek Gusti Allah teh berarti jalmi kafir mah henteu kanaon henteu kagero kitu nya tah eta mata kutiba dipardukeun diwajibkeun alaikum ka aranjeun nya naon asyamu nyata ibadah saum kama kutiba alal ladina min qablikum sakumaha eta ibadah saum teh dipardukeun diwajibkeun ka umat-umat samemeh aranjeun kitu nya supados naon ka dituna la'allakum tattaqun mugia urang sanes termasuk jalmi-jalmi anu naon anu takwa ka saha ka Allah Subhanahu wa ta'ala gitu nya taeta dasarna urang ngalaksanakeun ibadah saum teh nyata dina surah Al-Baqarah ayat 183 gitu nya wah matak seueur padilah-padilah saum teh matak engke aya dina kitab Durratun Nasihin nyata pi padilati syahri saum tentang pi padilah saum wah seueur nya padilah-padilah saum gitu nya taeta. Teras anu salajengna banten janten fa innahu li janten sayaktosna ibadah saum teh li eta pikeun saha pikeun kami pikeun Allah jadi Allah anu naonna anu ngaganjarna ka eta jalmi anu ngalaksanakeun ibadah saum kitu nya ku Allah eta anu ngaganjarna teh kitu nya wa ana azzi cenah tuh sareng wa ana sareng ari abdi nya ari kami saudara Allah anu agung azzi eta anu naon anu ngabalesna kitu anu ngaganjarna anu maparin pahalana kitu nya ta eta saudara Allah teh teras bihi kan eta naon bihi kan eta jalma teh anu ngasakeun ibadah saum teh wasaumu sareng ari ibadah saum junnatun eta sebagai naon sebagai benteng sebagai tutup-tutup sebagai perisai kanggo urang teh kitu nya sok da lamun urang ayeuna ku ngalaksanakeun ibadah saum
da syahwat teh, syahwat teh naon kahayang, da asa naon lemah gitu, lemah dalam artian naon atuh. Jadi dalam artian teh dabuhan urang ngalaksanakeun ibadah saum gitu. Benten urang seueur naon barang emam wae gitu. Nya barang tuang wae gitu. Matak al as-saumu zunnatun, ari naon ibadah saum teh mangrupikeun tutup tutup. Termasuk urang naon aya kan nya salah sawiyo sahabat naros ka Kanjeng Rasulullah SAW. Ya Rasulullah cenah. Kaula teh can gaduh naon cenahnya? Nya can gaduh naon atuh? Istilahna teh can gaduh istri meureunanna tah eta. Kumaha cenah carana teh? Nya urang kedah ngalaksanakeun naon? Ibadah saum eta sur Kanjeng Rasul teh gitu. Nya tah eta ibadah saum. Entah ku ibadah saum mah sagarupi urang bade ngalaksanakeun naon pamaksiatan, urang bade ngalaksanakeun naon, oh urang teh asa ka naon dari pribadi urang teh kapeper gitu, dari pribadi urang teh hawa nafsu teh gitu nya. Tah eta matak kadieuna tingali wa ida kana sareng di mana-mana aya yaumu saumi ahadikum, nya eta dintenan saumna salah sahiji antaranjeun kade kahiji wala yarpus, urang teh ulah ngalaksanakeun dosa kitu kade dina ibadah saum mah. Matak mending kene naon entos we dina ibadah saum mending kene naon repeh calik mending nyeurkeun dikir gitu daripada jeung urang naon hayoh nangkring di warung komo engke pah ngobrol kana teh jadi we ngarumpi jadi we aya naon deui sagarupina anger bisi ngomongkeun batur nya dan lain sebagainya. Pona ulah berbuat dosa we jalmi anu saum mah kitu nya tah eta keun eta nya ibadah saum wala yarpus nya wala pusok aya dengan dina Al-Qur'an aya eta mun ibadah haji kan nya eta bu haji aya ulah ngalaksanakeun berbuat kemaksiatan ulah komo ena urang suami istri ngalaksanakeun ibadah haji seueur paguntreng-guntreng wae di Mekah teh kitu nya ulah gitu. Urang mah iya wae teras urang mah naon ibadah gitu ka Gusti Allah gitu nya. Eta. Wala yarpus tah janten ulah gawe dosa gitu. Wala yarpus teh. Wala ulah gawe maksiat atunya sami gitu. Ya tah eta. Matak seueur seueur Kanjeng Rasul teh kam min soimin seueur jami anu ngalaksanakeun saum gitu. Tapi ka ditu teh naon? Pahala nate teu aya ilal juwal atos kecuali ngan saukur nahan ju teh nyata lapar gitu sareng atos atosnya naon dahaga gitu ya. Jadi kamin soimin pirang-pirang seueur jami ngalaksanakeun saum teh gitu nya seueur gitu ngan nahan lapar dahaga unggul diterbitna naon teh urang ngawitan tina naon imsak teh nya urang ngawitan contoh aya nanti setengah opat gitu nya tos diniatan urang teh sampai urang ke contoh adan teh jam genep man urang teh hayo hena nahan lapar jeung dahaga unggul gitu nya. Jadi teu aya naon nanti pahala nanti padilah na ngalaksanakeun saum teh gitu da urang na wala yarpus teh ada urang na ngalaksanakeun maksiat gitu ngalaksanakeun naon ngomongkeun batur, ngadolim batur, iri ka batur, hasud ka batur, sagarupi we. Mata kedah dibersihan heula manah-manah urang sadayana teh kitu. Nya. Tah eta. Teras anu salajengna wala yabhos. Wala yashob nya, sareng ulah gawe jima gitu. Ulah gawe jima, Bu, kade nya bilih caroge suami ibu Bu hoyong cenah jam 12 siang teh eta kedah ditoat tekenging tekenging Bu haram ngalaksanakeunan teh nya ulah nya ulah bisi gitu kan itu nuju saum gitu ha gitu ulah wala yashob deh ulah ngalaksanakeun jima gitu sanaos urang tos suami istri gitu Bu kade nya tak eta
Kok mau orang anak nyium gitunya, dah tekengin ku nyium naoge gitu. Kok mau orang laksanakan jima, kan ke kedah naon, kiparat mungkin nanya. Kiparat, orang kedah ngegentosan, wah mau tiasa kegentosan. Orang laksanakan saum sadinten, orang ngelaksanakan dosa gitu. Sampai orang ku 1000 tahun gitu, ku ratusan tahun, tapi ribuan tahun, gitu. Mau kegentosan gitu. Mata manfaatkan orang sekedap di tereh ngelaksanakan ibadah saumnya, mudah-mudahan orang sadaya sing kayus waan kurang sadaya nak mata engke seueur tingkatan-tingkatan ibadah saum mata aya disebut saum teh anu naon kahiji anu khawas nya nyaeta anu khawas ibadah saum umum gitu khawas teh anu disebut naon de awam punten kahiji awam ibadah anu awam awama ibadah anu umum gitu nya kadua khawasil khawas nungka tilu khawas punten nungka dua nungka tilu khawasil khawas gitu nya ari ai umumah ya mudah-mudahan kali gitu nya nya nahan tina tadi teh ya sampai ka itu ke dialajar urang mah sing tingkatan teh naon karena khawas gitu ibadahna para jalmi anu saleh salihah gitu urang teh ah engke seueur engke teh dina naon tah dina kitab Durratun Nasihin aya insyaallah nya tah eta teras khawasil khawas wah eta mah khawasil khawas mah tingkatan para saha para nabi itu nya para rasul eta mah kitu nya tah eta khawasil khawas mah kitu mata kade wala yah ulah ngelaksanakeun jima teras kumaha cenah pa insaba maka lamun teh mah anu nyarekan dah hu ka eta jalmi anu saum saha ahadun hiji jalma contoh ibu teh atawa bisim kuring jus saum gitu nya bulan Ramadan contoh ayeuna teh telengceng teh anu naon anu nyarekan ka urang di sisi ya goblok tapi anjing dan sebagainya tapi naon lah pokoknya kumaha we ta eta terus ka urang teh anu naon au qatalahu atawa anu naon rek ngabunuh ka urang teh geus bawa naon bedog atawa naon arek ngajakan gelut ka urang teh nya eta jelema teh gitu tepuguh-puguh boga dosa urang teh gitu sebutkeun ku urang teh gitu nya pal yakul maka sok ucapkeun ku anjeun hok cariuskeun inni imruun shaimun inni sayaktosna saha kami tegasna urang nya imruun eta hiji jalmi shaimun anu eukeur saum hey ana shaimun gitu abdi teh nuju keur saum mudah-mudahan sing naon nu tadi nyarekan tapi nu tadi ngajakan gelut teh naon sing babalik pikir sing naon sing leuleuy hatena manahna gitu nya duka masalah naon jojol naon durder rame gitu nya mata kade gitu ulah gitu komo bulan Ramadan mentrang-mentring panas gitu nya tatangga jeung tatangga durder gitu nya tah eta ulah sampai urang gitu nya jeung eta kenging teras anu salajengna walladzi nafsu Muhammadin sareng demi dat jiwana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biadihi kalawan kakawasan Kanjeng Rasul gitu nya eta biidnillah kalawan izin Allah gitu nya naon la khulufu fami shaimi ari yakin ari bau cangkemna mulutna dah jami anu keur saum dah ibu contohna teh tapi sim kuring jam 12 jam 1 komo wengina urang teh sok raosnya model tuang atapi buka puasa jeung sambal jeung lalab aya naon deui ibu asin gitu nya ah patri pokona mah teras diperlukan ku naon ku peuteuy ku jengkol atanapi ku daging sakilo gitu nya tah jeung naon gitu sok nikmat wanda sok tinggal upami urang bade buka puasa lamun teh sambal asa teu naon sateu nikmat cenanya atapi sambal isnaeni sambal goang gitu uyah jeung cengek gitu nya cocolkeun ku bala-bala nikmat tah eta
Tah, komo urang peutingna wengina ngamam jengkol tapi ngamam naon? Peuteuy nu bau-bauan. Sok tingali jam 12 na. Hah, tadi kitukeun. Kumaha cenah ari yakin bau cangkemna jami anu saum? Tah, anu keur soim. Heh, Kang Pipih. Kumaha eta teh cenah? Atsiyabu indallah min rihil miski cenah tuh. Eta teh atsiyabu eta leuwih naon? Seungit lebih ngadalingding, Bu. Indallahi mungguh Allah gitu. Lamun dibandingkan sareng naon? Min rihil miski tibatan naon? Nyaeta minyak kasturi komo nu ti Arab mah kitu nya. Wah, ngadalingding nage kitu nya. Urangnya dioleskeun name pake aks, pake naon deui? Rexona kitu nya. Ngeseungit itu komo ieu minyak kasturi kitu nya. Tah eta anu asli na komo. Wah, lamun dibandingkeun sareng bau cangkemna jami anu soimah anu ngalaksanakeun ibadah saum, eta leuwih seungit gitu. Seungit keneh cangkemna jami anu saum gitu tibatan minyak kasturi gitu. Lamun dinaonkeun dibandingkeun mah gitu nya. Tapi secara naon syariat mah emang bau dari pribadi urang teh dihahkeun kieu teh. Tapi secara hakikatna mah mungguh Allah manaon seungit nya mayoyo seungit tah ana sok ka ana cobian ku urang dikana kacakeun hah gitu nya tah eta pasti bakal naon hek amuan deui ku urang teh bau cenah nya tah eta. Tapi mungguh Allah mah bakal diganjar engke teh dina poe kiamah teh borah kitu nuju ka sasih Rajab nya Kanjeng Rasul dinaon diisrokeun dimirazkeun waktu sarita kan ngadalingdingna kuburan saha Siti Masitoh teh nya. Wah, ngadalingding. Oh, ternyata ieu teh Siti Masitoh teh nya. Wah, jami anu salihah, jami anu sampai naon menegakkan kana katauhidan terhadap Allah anu istiqomah kitu nya. Tah eta waktu sarita jeung raja naon teh Fir'aun teh nya. Tah eta. Mentak ngadalingdingan Kanjeng Rasul dicanak naon. Rihlah jalan-jalan ku malaikat Israil waktu sarita Isra Mi'raj teh. Tah ieu ge sami atsyabu leuwih seungit gitu. Nya tah eta cangkemna teh. Terus anu salajengna walis soimi sareng ari jalmi anu ngalaksanakeun naon saum tah nya Bu. Ngalaksanakeun saum tah eta teh naon parhatani ari dua naon kabagjaan dua kabingahan gitu. Matak sok masalah hate mah moal bisa dibobo bobodo. Contoh kieu. Jang saum keneh saum saum teh nyaho teh jam 12 geus naon. Mam saboboko teh nya di kamar. Da teu terang teh kan ai saum mah. Ah, api-api ieu deui we urang teh leuleusan tapi kumaha. Da hate mah moal bisa kabobodo. Egan teh adan ge teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, urang mah bagja, urang mah naon? Naon buka gitu nya. Ari itu mah naon? Kalakah naon teh? Da hate mah moal bisa dibobodo. Oh, urang teh tadi tetep puasa. Urang tadi geus naon? Geus dahar gitu jam 12 gitu nya. Tah eta. Matak pikeun jami anu ngalaksanakeun saum mah dua kabagjaan gitu. Nya matak tadi teh saum mah moal kanaon? Katingali gitu. Ku urang teh moal katingali eta mah angin Allah Subhanahu wa ta'ala ibadah saumah gitu. Yafrohu anu bunga nya itu soim huma kelawan itu parhata parhatani kahiji nyata ida aptoro dimana-mana buka itu soim pariha maka naon bunga eta sa soim bungahna kelawan naon bifitrihi kelawan naon bukana itu ibadah saum gitu. Ku ibu teh jam setengah genep teh geus dinaon dijajar-jajarin eta teh tah ieu caina tah ieu kolekna tah ieu naonna es campurna tah ieu sagarupina geus jajar-jajarnya setengah genep da tereh adan teh gitu nya. Wah, urang teh bunga kitu nya hate teh dari pribadi urang teh sami berjamaah eta mah bade aisae mah naon Bu urang teh kedah nyaeta enggal-enggal urang kedah menyegarakan berbuka gitu nya enggal komo berbukana kun anu amis amis gitu urang gaduh korma mangga ku korma
Urang gaduh naon kugula gaduh anu amis mangga lah telangkungnya, yang penting anu amis eta sunnah Rasul teh enggak segerakan berbuka heula eta bade tuang heula mangga. Ah urang mah langsung ke masjid anti bade netepan heula tenang gitu nya jongjon mangga eta mah nya tah eta sok we ku urang sadayana kantun diatur-atur nya tah eta ku urang sadayana mendak tekaraosnya Yusua teh mendak aina teh bulan teh tos sekedap ditik teh geus bade seungitna bulan Ramadan bulan puasa nya aina teh geus ngadalingding tah ieu teh dari bulan mah da ku Allah teh aya we ka urang teh ngahaliwirna teh kitu nya tah eta termasuk bulan Ramadan mah jalmi anu di alam kubur nu di alam barzah nu tadina eta mayit anu sok dinaon disiksa ku Allah kitu nya ku barokahna bulan Ramadan dah eta mayit teh ku Allah dinaonkeun heula dilirenkeun heula siksaanana bu nya selama sabulan teh eh berarti bungah tah si eta naon mayit teh gitu tangke sumping deui Allahu Akbar takbiran tengah hiji Sawal wah disiksa deui ku Allah teh ku malaikat teh gitu nya mantak hayang teuing sakabeh bulan teh naon bulan Ramadan gitu nya tah eta tapi ai jami anu keng nikmat kubur mah urang tadi bobokeun diieukeun keng nikmat cacaang di caang padangkeun gitu nya di alam barzah teh gitu nya tah eta urang kade urang kedah sunatan pas sunatan termasuk urang ngalaksanakeun naon salat sunat taraweh gitu nya tah saur Imam Syafi'i mah kade urang teh engke tos ngalaksanakeun ibadah salat sunat tarawih wajib hukumna saur Imam Syafi'i nyaeta urang teh kedah meutingkeun niat gitu nya meutingkeun niat entah sok aya geun nya dipimpin ku imam teh sok urang sareng heula cenah naon waetu saumagodin an adai pardu sahri ramadona hadihis sanati lillahi ta'ala dina manah teh termasuk urang ditalapudkeun dina lisan gitu nya tamatak wajib meutingkeun niat engke we urang pami ibadah sahur mah eta mah sunat di akhir keun contoh enak adan jam 4 tah setengah 4 cekap gitu tapi ibu mah gugahna mah pasti jam 2 atapi jam setengah 3 wah urang teh geus beberes ibu teh naon geus ketrak-ketrek kitu nya geus naon nyangu atapi naon nyayur dan lain sebagainya gitu manya rek jam setengah 4 nyamal gitu nya moal sateraos gitu nya nyamal rek sahur mah gitu. Jadi disesuaikeun ku urang sadayana. Ku ibu sok engke di naon? Di ieu menu teh tanggal hiji jeung naon, tanggal 2 jeung naon, tanggal 3 jeung naon nya? Ta eta. Di eta nya, ta eta. Terus punya. Ya gitu. Ya. Barokahnya bulan Ramadan mah. Terus anu salajengna wa idalakia tah nu kadua na aya kabagjaan anu kadua ieu nu sangat luar biasa ieu mah urang sadayana wa idalakia sang di mana-mana naon patepang urang sadayana sareng saha robbahu sareng dat Allah subhanahu wa ta'ala engke nya urang sadayana bakal ditepangkeun sareng datna Allah subhanahu wa ta'ala gitu nya ta eta mulai urang ayeuna hayo we disebat-sebat Kanjeng Rasulnya anu mana Kanjeng Rasul teh da urang mah can naon can terang gitu nya anu mana raraina Kanjeng Rasul teh gitu engke suatu saat urang ge bakal ditepangkeun ku Allah sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu komo ibadah saumah engke urang sana bakal ditepangkeun sareng datna Allah subhanahu wa ta'ala eta naon bisaumihi kalawan saumna jami anu ngalaksanakeun ibadah saum kitu mentak di dasarna eta ibadah saum teh sur Kanjeng Rasul diperkiat deui dina hadisna man soma ramadona imanan wahtisaban gupiro lahu ma taqaddama min dan bi
Man ari saha jalma soma anu ngalaksanakeun ibadah saum eta jalma Ramadona dina bulan Ramadan diniatan urang teh imanan kalawan kaimanan dalam artian urang dalam keislaman diniatan urang didasaran ku kaimanan urang terhadap Allah teras wah tisaban sareng didasaran karena Allah Subhanahu wa taala ibadah saum urang teh sanes karena cak roge karena suami karena budak dan sebagainya ah pokona mah gorod ahor tujuan anu sanes dileungitkeun urang mah karena Allah we semata-mata teh bufirolahu mataqaddama min dambi insyaallah dosa urang sadayana bakal dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala kitu nya eta termasuk aya di hadisna man koma eta mah sing sahajama anu ngalaksanakeun naon koma teh nyata salat sunat tarawih sami imanan wahtisaban gupirolahu mataqaddama min dambi kitu nya eta tak urang sadayana persiapan ti ayeuna kenehnya urang keilmuanana ibadah naon ibadah saum gitu nya ku urang sadayana kitu nya tah eta karasan dina naon dina ieu hadis karasan ieu nyaeta netelakeun kana kautamaan ibadah saum nya tah eta penten kautamaan ibadah saum teh gitu wah lamun dibahas mah moal naon moal tamat bu gitu wah kedah sabaraha ieun tinggal dina kitab Durratun Nasihin dina kitab naon deui nu sanes deui di sadur deui ah seueur kautamaan-kautamaan ibadah saum teh kitu nya tah eta cekap atanapi bade hiji deui cekap nya tos tabu 5 keun sanaos hadis ge urang sadayana name tentang kautamaan ibadah saum mudah-mudahan mugia sing manfaat khususna kang musim kuring anu ngadugikeunana umumna kanggo para bapak para ibu hadirin samudayana nya eta seueur barokah lah ibadah saum mah kitu nya ta eta komo ah anu ti karota barakal marud marudik nya kerempol kitu nya jeung keluarga sareng sadayana kitu nya komo ngalaksanakeun kena satu Syawal salat sunat Idil Fitri karempol gitu nya ah resep nya sadayana gitu. Terus pantennya panten mangga urang tutup waosan hamdalah sinarang doa akhir majlis sarang selawat alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ana bil haqqil mubin wa arsalantahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalantahu lil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalantahu
rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.